junjunan akang nugelis pupujaning abdi. Saestuna engkang ngaros ringrang tur salempang dina mangsa bade negrakeun rasa nu pagaliwata dina dada. Kainggis nu kuntit unggal wengi, kapaur nu gumulung unggal waktu. Palaur salira aya sangkian nu sanes gangkang. Nanging alatan kumarudahna ieu hate, estuning pagaliwata gumulung ngajadi hiji. Tur ngalantarankeun akang jadi gering pikir. Sageui gelis junjunan engkang. Nah engkang sok pirajinan remen nyoreang ka mangsa katukang. Bangsa lawas urang pada belalagasan. Anjeun nu pernah ngaguratkeun hiji ngaran nu jadi catetan dina ati. Nu hamola asanajan kasilih ku wanci kapungkas mangsa. Nu hamuluntur sanajan mangrebu pamupus dipake pikeun jinglarkeun ngaran salira. Anjeun hiji wanoja titisaning widadari, anjeun hiji kania petengan Sunda. Moal cukup catur pikeun ngagambarkeun keagungan nu. Moal sudah carita pikeun ngabalada kamuliaan salira junjunan. Tiwas pisan junjunan, sugan teh cangra bakalana sapanjang berang. Sing horeng geuneuk maleuk katutup reuk di panungtungan poe. Urang papada pisah bari mawarasa katosa nu acan suda. Urang pada naratas jalan sewang-sewangan. Engkang nyoba miyuni Bangbara, kumalayang teh hiji kembang ka kembang nuliana. Tapi naha junjunan, engkang teu boleh kagebahkeun ku oyagna kembang. Sing horeng engkang mah cepatna kedah tetep ngabalada rasa sareng salira. Pileleuyan junjunan, pileleuyan.